Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Jamaah kuliah subuh rahimakumullah, ka paeudun kesepuhan Bapak kalih Ibu, mugia sapapaosna aya dina rahmat kalih kaduduh oge kanya Allah Rabbul Alamin. Kasadaya nonoman urang kalih anu ageng himmah kana ilmu, mudah-mudahan ieu lain kegiatan rutin tahunan, tapi aya Syawal peningkatan sabada rengse Ramadan lakasan dilaksanakeun ku urang sadaya. Sabab upami sakadar rutin tahunan ku emutan tepati beda jeung artis dina bulan Ramadan make tiung sararea. Rengse Ramadan mah dibuka deui sararea, akhirna gelo deui sararea. Teu aya bedana ahli masjid jeung ahli sinetron nu akhirna nama. Jalaran eta ku emutan da ayat nu bakal diaoskeunana mah dina bulan Ramadan mah urang eta we hiji 83. Ngan tangtu pedaranana gumantung kana naon nu aya dina emutan jeung hasil karya para ahli tafsir. Da ustad mah teu terangeun kana ngeunaan naon maksud eta ayat, tapi gumantung kana tafsiran nu ngalalarti kana ilmuna. Kumargi eta ayat tadi kawitan ku kecap ya ayyuhalladzina amanu. Ieu teh panggero anu sifatna kanyaah, panggero anu pinuh ku rasa kadeudeuh, pangajak anu rasa cinta. Margi engke bakal aya bedana antawis ya ayyuhalladzina amanu sareng ya ayyuhan nas. Upami ya ayyuhan nas mah ajakan jang jelema, nah geuningan diajak beda bisa diajak ngobrol. Da jalma mah makhluk Allah nu bisa ngobrol. Sadayana ge ibu tangtu nu aya di alam dunia hanapeun langit mah eta teh makhluk Allah. Ngan aya nu diajak nyarios, aya nu teu tiasa diajak nyarios. Jalmi makhluk Allah nu tiasa diajak nyarios, nu mawi upami hiji saat urang ngalangkung ka piunun jalmi henteu punten-punten acan sok disebutkeun siga hayam. Da urang mah makhluk nu bisa ngobrol. Nepi ka kaluar we hiji obrolan hade ku basa, goreng ku basa. Da ngomong mah teu meuli ieu. Teu kedah nganggo biaya atuh ngobrol-ngobrol, urang kadu pugur teh ka urang Cihaur. Da ieu teh dulur. Ngan pedah indungna beda ti Cianjur, isina urang dieu. Sakitu. Ditakdirkeun teh meunang urang dieu atuh deui. Iwat iman. Jadi upami kecapna ya ayyuhan nas berarti ajakan ka manusia. Geuningan diajak pedah manusia bisa ngobrol. Sehingga aya nu nolak, aya nu teu nolak. Nu nolak bakal nyarita dengan dasar-dasar tertentu. Anu teu nolak mah bakal nuturkeun ta ieu kalebet ka jalma nu ditikanya ku Allah. Nu diungkapkeun dina ayat tadi ya ayyuhalladzina amanu. Jadi disebutkeun jalma nu iman teh jalma anu dipinuhan ku rasa kadeudeuh jeung kanya Allah.
saur Mang Aan teh kieu pada kata wis alhamdulillah jag-jag bagea tadi mah rek dilong can ngada meuleupet mun nya ge cenah dipikanya abdi ku Allah Rabbul Alamin meureun dijag-jaggeun moal geuring meureun dipanjangkeun umur moal ponok umur meureun dibere rezeki nu loba moal heureut marukan kanyaah jeung kadeueuh Allah teh wujudna loba rezeki jag-jag salawasna panjang umur da Firaun ge jag-jag bejana tara ka kuping ku ibu cerita Firaun ngagogoler geuring salesma jeung ka kuping ku ibu tina penjelasan sejarah seorang raja yang maha dahsyat saat harita malahan ngaku pangeran paling tinggi di antara pangeran anu aya sesembahan manusia eta jalma teh ku Allah dipikanya kan sehingga jalma anu dipikanya ku Allah teh jalma anu diwuwuh ku barokah Allah tah kapendak we nu disebutkeun amanu jalma nu salawasna dibarokahan hirupna ku Allah matak barokah mah tara loba da pa ade ge lamun tos ngariung tinu hajat diberi berkat taseuh mun dipasian berkat tinu hajat sok seueur kitu tah paling ge sabese eta teh berkat bejana cek urang ditu mah teh tah cenah berkat teh karakan ku sia aya geus seueur tara seueur berkat tapi diperebutkan ku saimah-imah itu teh padahal lamun diukur ku rasa mah sangu heuras atuh ku meuli kurang samara lauk nilem heuras sabab digoreng supaya cepet teuing buruk cepet bulukan dalila pan 3 poe ditagogeun we di dapur budak hayang ge dicarekan ke sia-sesana pan gitu tapi nah diperebutkan barokahna itu batak ziyadatul khair bertambah kebaikan subutul khair tetapna kebaikan disebut barokah janten ukuran kabarokahan hirup urang jeung Ramadan anu ayeuna gumantung sae teu Ramadan anu ayeuna bertambah kebaikan teu Ramadan anu ayeuna mun anger siga nu kamari rugel upami langkung awan tinu kamari anu nyungsep tama nya kan malun kenalakna lamun an Ramadan anu ayeuna langkung awan tinu kamari mun sebanding jeung nu kamari biasa-biasa saja nu disebutkeun saya teh hari ini lebih baik dari hari kemarin cek ibu teh aduh along gitu mah cenah mah rugi tahun kamari mah bisa keneh lempang jag-jag ayeuna mah make itu da sanes eta ukuranna lain jag-jag fisikna da percuma awak jag-jag itu daek ibadah nah bedana jeung kebo da jag-jag keneh sato batan urang soca jag-jag keneh manuk batan urang malahan manuk mah bisa hiber urang mah teu bisa tapi nah manusia dimuliakan ziyadah bertambah kebaikan serta tetapna kebaikan maka ayat itu dikawitan ku kecap panggilan nyaah jeung deudeuh kumaha sakitu priyogi dipahamkeun heula ku urang nyaah jeung deudeuh teu salawasna tiasa dirasakeun ngareunah kana hate sawaktu-waktu bentukannya bakal karasana pahit kana awak tapi itu wujud kanyaah Allah ka makhlukna sapertos ibu nyaah kana janten putra kan sakali waktu mah permen dipaparinkeun cilok dipangmeulikeun kahayangna kacumponan nyaah jeung deudeuh ka budak tapi sakali mangsanya deudeuh jeung ka budak beungketan nyerek digebugeun kana bitis taroskeun ka budak urang indung teh nya henteu waktu digebuk ku nyerek sabeungkeut teu ku sapu cupred kana bitisna
eta tehnya aing tehnya kasia teh cuk bledoy budak teh murelong maknya ya nyepret kagebugan sumping Pak Agus ti paling lebat ibu bilih capek mah wios ku abi urang gebug kadiekeun sapu nyerek ne dipasikeun mah nah pan ku ibu dicepret ku Pak Agus dicepret malahan si gana penyepet Pak Agus langkung dahsyat batanu ibu lamun memang wujudkannya anak dicepret itu bentukannya dikeun ka Pak Agus tah panggebugankeun gitu Pak sabab bakal beda rasa indung nyepet ka anak rasana nya tapi batur nyepet ke anak budak anak urang wallahu alam duka naon motivasina duka naon dasarna sabab kesalawasna bentukannya bro-broan kebaikan cek ukuran dohir urang tapi sakali mangsa bakal diwujudkan kursa nu teu nganeung kana awak disebutna rahman kanya jeung kadeuh Allah salawasna teu tiasa kurang ditunjukkeun ku sikep nu matak ngareunah kana mana tapi sakali waktu bakal diwujudkeun ku bentuk nu kinten teu ngareunah kana hate tengareunah kana fisik tapi balu karna agung sabab obat aya obat nu pahit aya obat anu amis tepati depan obat anu amis mah seueurna mah pahitnya lano mung nu pahit hayang nu amis wae teu bisa malahan sakali waktu mah nu amis teh nyababkeun bahaya teh sakali waktu ulah disangka ayeuna pedahnya kalau jadi keluarga nu amis didikeun salawas teu bisa kitu teu nyaah cenah maneh mah ka aing teu birga pamenta teh sakitu ke penyakitna bahaya gara-gara nu amis ieu semakin ningkat mama mah cenah koret ai kasih mah dibere jang meuli sirop teh aya abi mah meuli kudu ulah sia teh sales mah beuki nama atuh panyawatna lamun di pasien anu eta teh matak teu salawasna kanya jeung kadeudeut diwujudkeun ku hiji sikap anu matak ngareunah kana hate tapi sakali waktu matak teu ngareunah kana mana tapi itu wujud ti rasa kadeudeut Allah raos kitu Bu saum ti isuk deui ka sonten 8 geuningan kecapna ya ayyuhalladzina amanu bentukannya panggilan kadeudeut Allah parua saaranjeun ieu teh tandanya kami ka anjeun teh manusia nu ariman pek laksanakeun lamun anjeun hayang dipikanya pek puasa teu 24 jam ngan 12 jam tina 24 jam tetep piraga minahkeun tuang urang kana peuting panggeuningan magrib urang teh dendam kana tuangan teh malahan leuwih rongkahnya magrib teh sagala untungnya teu siga zaman kapungkurnya Ustaz Edin jamu atah di teangan urang kajenting muncer kalupur jamu dikuir-kuir jajarkeun dina panel jangke magrib sagala di teangan ngajajar nepi kana wancina semet dawegan sagelas ngeusan nepi ka pewet jamu teu dituang di imah kada puasana puasa tuangan wunggul pan urang mah nya nepi ka dinya padahal Allah bakal ngajarkeun hiji konsep keyakinan dina agama teu aya aturan nu matak ngabahayakeun dina agama Allah saum ngajag-jagkeun manusia saum bakal ngedeteksi jenis penyakit anu aya dina manusia termasuk vaksin corona pun dina puasa da tereh sales mah damangna keur puasa mah aduh teh Kang Isma supaya kamu bisa bermujra megbeg yang pangamung teh sora loba bisa mah adu pukul mun teu ini tuaskeun ngetoha nyerekan ngerakeun sia ka aing sulaya kana janji ayo teh man ternyata hanya 1 sampai ke 2 harina janjang sih kaki sabab memang dalam sebuah hadis walaupun itu hadis itu dianggap sahih ku para ulama li hadis tetapi paling teu jatuh karena hadis hasan ada hiji ungkapan summu tasihu pek paruasa anjeun bakal jajak dokter bae hoyong nganyahokeun jenis penyakit nu keur diderita ku hiji jalma ku hiji pasien
wayahna ulah waka kalebetan tuangan satu acan di parios. Wayahna enjing upami ibu bagian jadwal di parios teu kanging barang tuang heula. Bade diled hasilna sapertos kumaha engke tos katawis hasilna mangga rek barang tuang ogena. Bade dioperasi ngalangkungan prosesi nu kitu. Artinya ngagambarkeun ahli medis pun menyepakati bahwa tina kegiatan saum itu aya kebaikan-kebaikan. Penyakit tu bakal tiasa dihilangkan tina hal anu eta. Saum teh eta teh nya eta teh deudeuh. Cenah mung puasa mah da teu dipaksa. Da Allah teh nyiptakeun makhluk teh panduanya dalam dunia teh hiji manusia kadua jin. Jin aya nu iman, jin aya nu teu iman. Sigah jalmi we aya nu iman, aya nu teu iman. Bibit beut mah ngarwe eta teh geuningan sifatna mah setan nu mawi upami aya nu teu paruasa di kadu pukur ulah dicare. Ulah dicarekeun antep nanaonan dicare. Nu bogana wae teu gane. Nya nyarekan setan kecape-cape. Dipaksa dicarekan ida moal narima setan boro-boro dititah ku ustad cek Allah sujud sia ka Adam nu nyieunna da teu digugu aba wastakbar nya kan setan dipiwarang ku urang bari teu pernah nyieun setan rek digugu kumaha Allah wae nu ngadamel setan memberikan fasilitas hidup jeung setan miwarang ka setan teu digugu komo urang matakeun antep eta mah setan kacape-cape mematahan setan cuma kajahat-jahat tanaga kajahat-jahat pikiran da tugas di Allah jang ustad mah sampeikeun ayat ngan titip keluarga anjeun mah jaga kan gitu bahasana kan sampeikeun ayat kami nu ku anjeun apal sampaikan ayat kami mun ku anjeun apangan ulah maksa da boro-boro anjeun nabi kami anu geus sampurna akhlakna hebat keyakinanana teu diberi kekuasaan ngaislamkeun jalma bari jalma eta gede jasana jang dirina Abu Thalib karana rek maot ditangucapkeun dua kalimat syahadat geleng-geleng kepala sampai lepasna nyawatin dirina teu satupun kalimat keyakinan asup kana hatena nabi sedih ku Allah dihibur Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha komo urang meni maksa Aisyah ektul kasaha teu cara ge kana pangabutuh ka ustad deui ai pelebang ngajak salat teu pira ge jang maneh meni hese ulah gitu kan kewajiban orang menyampaikan ngan urusan abdi ka bojo abdi kanu janten anak ku angpusakum wa ahlikum naro jaga daya tamat menta tanggung jawab di poe kiamat umat teu urusan teu pernah diserenan umat ku Allah teu pernah diserenan kumurang kali henteu deui nya satenan Allah bakal minta tanggung jawab pala putra urang nu malasanten ka guruna dina saat aya ijab kabul pemberian pelimpahan kewajiban pangdidikeun Pak Ustad murang kali abdi eusian sirana ku ilmu hatena heuridan ku keyakinan urusan bab tuang jeung make mah kumaha abdi we Ustad sing jongjon ngurus budak abdi kebutuhan Ustad ditanggung jawab ku abdi mantap pun kitu ieu mah panteu ai pala babudak pedegong nyalakeun ka ustad ai pala ustad dihiber wae dengan resiko jang keluarga jadi omong pan bika sabaleun umat kitu mah dicaur di dieu mah henteu nu teu hadir mah nu hadir mah sarua aja urang caur sigah kitu tepati beda da sigana sa Kabupaten Ciamis ge tepati benten iwat iman numawi tekeng protes teuing ka pamarentah kebijakan pemerintah we dihujat ieu teh kanyaah Allah dina saat konsep pendidikan anu aya Indonesia menjauhkan umat tina agamana
kirimkeun we corona ulah sira sarakola keun sina malah santren wae da pasantren mah teu perek ngan urang ka ditu we hayu nempo salah batur bari pamerena tara ditolak malahan lamun kalewat teh protes kan itu teh deui pan gara-gara aya si corona datang eta teh dewa corona mah pan eueuh ieu nganuhunkeun ka corona sing panjang umur gara-gara si eta aya urang kabagian nu mah we ibu bersikap positif thinking we urang mah bersikap bagus positif kaituna mikirna ternyata Allah ngalungsurkeun panyakit ieu dengan keluarna aturan-aturan dina konsep pendidikan nasional nu ngajauhkeun umat tina agamana mata belajar agama di sekolah umum dikurangi datang penyakit corona dengan kehendak Allah ngalewatan fasilitas pemerintah nu boga niat duka siah kumaha ngan urang mah sae weh ka Allah mah si koreng gara-gara sekolah diliburkeun pasantren mah tetep tatap muka anak pasantren perek ngan urang teu pati sadar kana hal eta babaskeun ka pasantren urusan sekolah online ieu mah poe ge sekolah tetap miluan ujian tetap ngelangkungan online tapi anak urang aya di pasantren ngan posisina bisa belajar ngelangkungan online ieu daring pan ayeuna mah walaupun resikona darting ka ibu-ibu melian kuota riut karena sirah nepi ka abdi memasang wifi bagus di bumi baka tingku pusing pun bojo ungap we datang barudak ku di mah ngalegin nguir HP teh kitu mah pasang wifi lah nu kira-kira gratis teu kudu mayar aya gratis teu kudu mayar ngan resikona dagang di mah ayeuna teh keuni hitung-hitung ngagampangkeun konsep dina waktu diajar oh ya deh Bu eta teh kanya asar-asar upami urang sadar kanya ngan kantan geus keheuleuwih ti heula wayahna mun geus kaentepan ku keheul moal aya nu hade mun kaentepan ku keheul moal aya nu hade senaweuh teh ge nu batur keheul ka nu boga mah hayang ngabalangkeun tah tapi nu kabogoh baheula keur ngora kajenting butut ti alam da resep mata dina agama ulah resep teuing ulah keheul teuing mun resep teuing salah baka dianggap bener mun ayeuna keheul teuing bener baka ditolak sabab dina Islam ausatuha sineger tengah teu ponteng kanu koneng teu ceuweut kanu hideung teu anakan teu incuan dina agama lurus berlaku pikeun jama nu narima aturan sikah kitu we beres heseunya Pak rek kitu teh anggar we urang mah geuningan nyamul lah kanu resop dipubujukeun kanu kueu mah diantikeun heuh da jelema ngaranna ge jelema dina awakna aya belis jeung malaika dabungan Allah diberi bibit na eta pan alhamaha teh fujurha wa taqwaha geus ngancik dina awak duanana kantun ge bade nu mana nu bakal diageungkeun nah bade fujurna atanapi taqwana kantun babaladan jeung saha panglamina dan itu bakal mangaruhan kana hidup ngan langkung cepet mangaruhan kana goreng batan kana sae aduh emut kana kasauran Al-Ustaz Ukar rahimahullah ulah almarhum tepati saya cik abdi almarhum teh menjustis memberikan keputusan yang belum pasti dina agama tapi doakeun dari contohan Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu doa we teraskan eta teh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ieu mah almarhum al-maghfur lah nyahoanan wae doakeun ku urang anguran ge nu puguh dan memastikan sesuatu yang belum pasti itu kan tepati sae tapi ngadoakeun tetep bakal jadi kebaikan dan ngadoakeun mah lain jang itu tapi jang urang zaman Ustaz Dayat rahimahullah itu kan jang urang ya lain jang itu mah akibat tina doa urang ngan urang kabagian tina ngadoa cobi doakeun ku Kang Hidir pun lanjut ya teh
doa ke Kang Hidir mudah-mudahan si eta sing cilaka naon si anjing pan gitu kan teh tuh gara-gara ngadoakeun sing cilaka malik jadi anjing kan gitu dan nusok ngagorengkeun melewati anjing lain jelema da jelema mah salawatna memberikan kenyamanan katengtreman ta eta mah jelema matak natikun kadituna mantik mantu posisina zamaniyah makaniyah kapan bicara di mana pembicaraan berlaku matak jalma nu apa waktu ngobrol jeung tempat ngobrol disebut teh jelema mun keur ngaji ngobrol lain jelema teh weh da jalmi mah apaleun kapan waktu berbicara di mana kita berbicara saat ini nu ngobrol urang caur beuti mun urang di ngobrol abdi kajarita duka jelema duka lain teh kapan mantik hadir teh ayu rama al insanu manusia hayawanun netik makhluk yang bisa bicara lamun ayeuna ngobrol dina wancina berarti saya cuma ngomong sorangan atau merek cicing kebatem kada naon so jauh-jauh cicing pan gitu kan teh nah tak riweuh lah neangan komentar jelema mah capek emut geuningan dina sejarah Luqmanul Hakim nepika memberikan hiji mauidhah kan pelajaran kanggo kahirupan urang sadaya dabu aya hirup mah eta perjalanan kahirupan nuturkeun program Allah tetiasa dihayang-hayang tetiasa dialim-alim hirup mah seperti guluyurna cai ti tongo kahanap siga halangan siga hambatan tapi kade eta cai turun di tongo kahanap nya sotenan tetap ngalir tidak pernah berhenti pedah di aping kedua sisi kiri jeung sisi kanan siga jelema lempang di alam dunia pedah di aping kedua sisi takdir jeung sisi nasib dua nana mau bisa ngahiji mun ngahiji geus lain hirup deui teh nagdieun kecep da kerep nya hirup manusia teh ngagoloyor siga cai ti tongo kahana nya sotena lempang lenteu hambatan da turun ka walungan mah batu pagal itu catang malang gawir longsor kahanap tapi majeng we kitu teh siga hirup urang sami siga kitu siga nu ngareunah we padahal mah cantang tu ngareunah nya sotenan dijalani urang yakin yen hirup diapit ku dua sisi nasib jeung sisi takdir punten ai nasib naon atuh na soba nasib teh cicing mata orang dia mah lamun geus cicing telah kumaha nasib be geus cicing geus mentok geus teu bisa walakaya lah kumaha nasib be nu penting mah ngasupkeun ka Pagus UMKM kumaha nasib engke mah aduh kadinya jigana teh kumaha nasib sabab ibu kaduh tanah payunan bumi 2 meter pasagi cengek dipelakeun bawang dipelakeun tomat dipelakeun waktu jadi beda rasana taneuhna eta gemukna eta caina eta naha nu muncul bet beda rasana nya nasib disebutkeun da sami abdi usaha kana ieu bapak kana ieu tatangga kana ieu sararea kanu kitu nah hasilna beda si mah tinggal hutang aya abi menambahan beuki majeng ngarekel ieu mah teu maju bisa kitu we teh baheula teh nasibna beda teh diapit ku dua sisi nasib jeung takdir nalika nasib jeung takdirna leungit disebut maut siga walungan gitu kan coy ngaglusur di tongo kahanap diapit ku dua sisi beda katempona ku urang tapi bisa ngajalurkeun cai ti luhur kahanap ngahiji dua sisina geus lain susukan deui naon ngaranna eta sukan naon susukan mengpet merenang teh disebutna teh mata kecap anu awal disampaikan ku Allah ya ayyuhalladzina amanu tingali we salajengna si horeng nu digero ku Allah teh dua hiji jasadna digero minangkanya Allah sangkan jag fisikna anu kadua digerona ruhna hatena sangkan cager hatena duanana digero sabab ibu nya sotenan meser cau di pasar pedah cangtangan keneh dia si bapak ngahulang
mohon gede sotenan harga cau di pasar lemun cangkangan kene dages dibukaan mah cangkangna baru hayang meuli di pasar peke dahar kumane eta cau di pasar jeung cangkangna dituang teu datang ka bumi henteu bios digentos ku tarigu kan ganti cangkangna ganti kuaing ku tarigu teu beuki cangkang nu eta mah nya ge meunang alop artine harga saum bakal katawis jeung gede ajeuna hareupeun Allah mun cangkang jeung eusina sarua cangkangna sae eusina teu sae nah naon damanuan cangkang cangkangna wungkul sae eusina buligir kurang harga teh teu aya harga pedahnya kami toka datang kami nantu di pamukaan pun cau majerpat dina piring teh kararodeng siga disusukan cologok minantu gitu mah lainnya eta teh apa sopan santun pedahnya hawatos ka mertua hayang kaanggo eta cau deui ka dibukaan heula kabeh sasikat teh teu nyesa digoreng henteu da dijajarkeun we kitu cek neto hati minantu tusukan teu hideng nya tinggal ngahwapkeun mah tapi kan lain gitu etikana lain gitu etikana dina saum ge kan etikana pertama disebutkeun saum teh cangkangna heula al imsak jaga tuang jeung leukeut kulem jeung nu janten keluarga istri suami eta ge beurang peuting mempek teh teu urusan dina waktu borang da nu diwaga tuang leuweut ge beurang ieu peuting mampe malan teu kasup sae lamun urang maksakeun karep jam 8 pedah kuat keneh moal kabuka ayeuna mah engke jam 8 beres tarawih basa baya hampang patuangan atuh hade cek Nabi kecuali mun segerakan ayeuna buka puasa dina saatna reng se buka pamah geleber ungkapan terima kasih dahabat domau ayeuna mah ti korot teh geus lega deui urang mah sarapet siga salang cayang wab talatil uruku geus lalencor deui geus harampang deui ti korot teh ayeuna mah kaluhur ka handapna ciduh teh geus cepel ayeuna budak mun nepi ka hese teh cepel ti korot ngobrol geus ngaheos siga ban kempes wasabatil ajru mudah-mudahan we lain sakadar leungit dahaga jeung gahampangna ti korot ganjaran ti leungit tinu eta nah ya kitu aya ti isuk dijaga nepi ka sore datang sore gara-gara budak pika keheulun cacarek bebeakan umbar nileuna ai saomna mah lulus ka itu cangkangna mah teu aya nu awon tapi perang dibuka pinuku hileud peuteui teh pinuku pileud peuteui ai cangkangna mah sae herang 12 mata sapapan teh buka jerona wala gedengan hileud patani teu rumasa melak peuteui jeung hileudna tapi ti mana hileud eta datang tah kitu hirup sugan ibu ka dieu nyanak goreng pan teu tapi nah buat datang ka masjid sugan aing salaki sigan itu cenah kasep geuning hidup doraka sia itu sembarangan wae ciptaan Allah dihina kieu-kieu kesening Allah sika nunutan bungana tuh nya kan dicanak matak sifat anu geus dibikeun ku Allah ulah disifatan deui atuh Rahman Rahimnya duduh inni khalaqtu ibadi khunafa Allah nyiptakeun manusia mulus kan teu aya kawonan fitratun dina kayan suci bersih teu aya Fir'aunan teu aya di Abu Jahalun ieu mah beres lamun kana sawarga teh bakal lempeng budak lahir maut tanda eta tanpa perhisaban tapi nalika gubra kalam dunia cepil teu jeung dengekna soca teu jeung panempona hate jeung teu jeung rasana dah datang we kiai adangan da jangan naon diadanan atunya titaadan kitu sanes titaadan supaya teu kaganggu ku setan moal datang ka nu rakarak lahir tapi setan datang ka nu adan oleh kana gawe naon budak lahir di adanan cepilna can berfungsi
socana can nempok hatena can boga rasa cek tatangga adanan jangan naon di adanan cek urang teh mage salat ih cenah bayat teh diganggu ku setan jadi sieun kuring setan gawe naon ngagoda anu keur ngagogoler eueuh gawe tapi setan bakal datang tak anu ada teh ulah dianggap eta adan teh jadi alus eta teh keur karancikan ku setan da setan bakal datang teh kanu pantes dikeun didatangan diganggu akidahna oleang we gara-gara ieu dan si mah kuping ge can aya hatina bersih cepilna kuping socana nempok hatena mulai berfungsi didinya jadi jukut bakal ngarupsak karena pepelakan keyakinan sok raoskeun kuy tir hayang keheul ka batu da keur budak mah henteu malahan budak pasya ge kapan 2 menit geus akur deui ai urang mana 2 minggu gara-gara budak teu patahnya da ieu mah suci kene anu ieu mah tuh da bersih kene anu ieu mah ngan urang sabada budak kalangun ya beki ageng banyak kepentingan nu antukna hanif nu pertama diciptakeun diasupkeun kana hate itu diasupan persis nu tadi ibu melakeun parek di sawah teh jeung jukutna tapi nah loba kene jukut jeung cepet gede kene jukut jeung parekna hiji memang salah konsep melak parekna urang mah da mawajad da alaihi abaana tibare oge kieu melak pare mah nyahoanan teuing si ustad matak pertanian geus mulai pan ngalagungan PPL palahak leos PPL di abdi mah di Ciaur da urang dieu bejana urang dieu PPL Ciaur beuteung teh kalau ka bagus teh urang di Harja palahak leos ini cenah sae katurungan tosan opat sasiri cenah panen ge nya kari dipelakeun da ayeuna kira rek di ayeuna rek di aping mah padahal disebutkeun melak pare tangkal pare bukan tanaman air tapi tanaman kering ngan ngabutuhkeun cai da tiba heula lagi disebut lagi huma melak pare mah di urang nah bet dina sawah pinuh ku cai atuh-atuheun dirinya teh keong gampang lumpang ngayap ka menemeni saatan geura caina keong teh cicing jeung pae datang deui penyakit hama warang koneng jeung bodas dan udah cai eta teh saatan caina geura pindah tak anu nu caian didinya ngumpulna matak dirobah kitu teh hese ngagunakeun weh mina padi campuran jeung melak anak dader supaya penyakit ngumpul dina cai dihakanan ku lauk teh gede pare aman teu dikitukeun protes masyarakat mah da panyakitna mawajadna alaihi aba ka kitu teh sarua dina akidah bisi ka kitu teu beda duh biasanya punya da aing aja mah kudu di gunung sih gabi di gunung mah cicing deket gunung naon tah beuki karasa di kota mah geus campur jeung sagala mah ge kasimpulan abdi dihaur jauh aing cicing di kota mah geus moal hati sirah jeung logika geus sobat ting teu asup tapi di gunung mulai da sabab nu dipiwarang polo ge lain sakadar ningali kana ayat anu ieu tapi tadabbur Al-Quran tafakkur alam berpikir dengan alam bakal nganterkeun kana keselamatan hirup tapi ulah jauh tina pedoman Al-Quran ta eta mah cangkangna wungkul sayan ulah dipika urang memperbaiki cangkangna nepi ka beak puluhan ribu gara-gara hayang awet wajah nambahan umur mah ngaremeotan ada ulah dianggap eta mah meotan semakin bertambah usia semakin besar anggaran untuk menutupi keriput dalam wajah memang cek batur herang buri cak burinong ngan palabakasak pasamuan wayana barang tuang malwar sabab khawatir eta nu dina lambe coplok lamun warag ting tuang hai kesang engke damis bisa longsor matak seetik we tuang teh bilih longsor dina lambe semplak ta lipstik dina lae ge lesot matak lain toyong barang tuang balik tinu tos sajatan teh ka imah teh ribuh barang dahat aing teu seubeuk
kok datang dipercantik na luar nawung gua atau dari mana teh luar nawe gitu luar nawung gua J nu kadua mangaraoskeun lebetna apakah saum urang lebetna tos sae tos terjaga kemurnianana sabab nabi maparingkeun hiji gambaran kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal zu wal atos kacida lobana zaman saum tapi sakadar leungit dahaga waktu maghrib beurang mah teu kuat harudang nahan dahaga sakadar mendapatkan dahaga na tikoro jeung laparna patuangan tapi lengser tina sasih saum teu aya pisan nilai kebaikanana tuluyu jengaran Syawal ningkat biasa we siga tahun kamari deui nu awana tara ngaji Quran datang Ramadan pindah kana Quran malah dideukeutkeun ka budak teh tayangan Quran jak mah engke tadarus bulan puasa dikaprukan pan ku kamoceng da geus pinuh ku eta gedeungan komo lamun engke teh datang we Syawal leungit deui eta teh Quran teh sabab rek kawinkeun duka di mana nunana Quran teh kaloyong dengan Quran tuna cenah Quran bisi kasamaraan tuna dijauhkeun lain mah ngaji keur pinuh ka susah teh kalau ka dijauhkeun tina Al-Qur'an eta we nguruskeun eta geuningan tomat bisa meleun Quran dijauhkeun matak cek Imam Ghazali lamun urusan jelema geus riweuh ku si beuting beujit maka hartina jalma eta teu aya bedana jeung nu kaluar tina beujitna nya teh ai sanes ai kade teh ai ieu mah jadi posisi siga kitu kan alur cerita tina akidah Ahlussunnah wal Jamaah dina saat mencoba pikeun membongkar kalimat yang disodorkan ku Allah tina panggilan ayat saum tadi ya ayyuhalladzina amanu si horeng panggilan sayang teh nganduanana dipanggil ku Allah jasadiana dipanggil supados ayeuna cantik luarna ruhiyana ge dipanggil sangkan cantik dalamnya matak disebut teh cihaur bauti gaya rada ka Inggris-Inggrisan sunakeun ka belah wetan cihaur geulis kan Indramayu eta mah bewetan ber dieu rada Inggris mengesan sabab dijajah harita kualana ngudang-ngudang DI pan caur mah matak disebut teh cihaur bauti matak bauti pul cantik dan cantik caur sok sanajan anu usiana mah baru cantik teh moal ge kuring neangan urang dieu urang ditu cantik mah ayo teh man ikan lebat deh mengaraoskeun ku ibu apakah memang urang perantau sesuai jeung katangguan Nabi mun dina panen lamun dina tatanen lamun dina bekerja makan berdasarkan SOP teh urang teh ibadah saum teh gitu nya standar operasional prosedur dina saum pancen Nabi geuningan ida sumta mun anjeun saum tah eta standar prosedur eta pal yasum samuka wa basaruka walisanuka anil maksimi wallagwi matak inisiatif urang dieu mah daripada kudu ngobrolkeun batur keur puasa ngupingkeun omong batur keur puasa bisi hapa atawa kaentepan ku hileud di jero puasana mending keneh sare gugah sare deui maka bakal kasup kana madhab Mbah tidur lagi bangun lagi kan eta geuningan panaon teh madhab Surip teh madhab Surip bangun lagi tidur lagi bangun lagi tidur lagi untungnya tak gendong ke mana-mana kana sabab lungsek ku puasa sriweuh urang kadupugur mah sriweuh urang dieu kan eta bu sare deui emang aya hadisna nu sare teh gede pahalana kangan sare nu make niat atuh da lain sare teu make niat sagala ge kumaha niat aya niatna teu niat sare mah eta mah sare teh mah kasarean teu beunangkeun teu niatan kulemna Ramadan niatan kulem gerape
sub ka masjid Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa babatu amri ilaika wa wajjatu dhuhri ilaika rabbatan ilaika la malja'a wa la mangja'a illa ilaika amantu bi kitabika alladzi anzalta wa nabiyyika alladzi arsalta repe sare meunang balada ai kitu mah kegelengan ngarasakeun lapar beuteung peureum tuh meunang ganjaran eta mah sarua jeung hayam jeung entok sok peureum sia teh kira ngantar ngadoa sia eta mah sami jeung urang di dinya bedana sato jeung jelema teh sato mah katalian ku waktu katalian ku tempat sato teu katalian ku waktu teu katalian ku tempat benten jami mah terikat dengan waktu ngeusian waktu terikat dengan tempat ngeusian tempat disebut manusia datang lohor katalian ku lohor datang asar katalian ku asar ari sato lohor ngeusian ngan teu salat lohor datang asar teu asar datang Ramadan teu puasa ieu eta mah sato matak lamun jalma siga kitu balik deui ulaika kal an'am sarua jeung sato teu bati beda ngan balhum adol urang mah atah adol pangabeuk leuwih tinu itu hayang jeroanana aya domba mah cangkang jeung lauk cangkang hayam cangkangna pangabeukina aya pelaba urang mah hayang usina bae ngan kalakuan teu peuti beda disebutna atah adol lah si atah adol sugan aing rek babantu ketemu teh mah pak-pikpak barang hakan ngaleos si atah adol tah atah adol teh siga kitu barang tua hayang raos tapi digawe alim nu pamungkas awas hati-hati engke akhir Ramadan ada jebakan-jebakan Batman anu sengaja dijieunkeun ku setan pantah berasa siga awal we kamari awal Ramadan tanpa terasa aya jebakan-jebakan nu bakal nyebabkeun awal Ramadan geus diruksak kamehna nya asup pula abring-abringan ka makam di dinya gedungan kitu leuh ieu makam urang mah teu naon makam para wali makam urang mah hampir teu jelema masalah makam urang mah ngan ulah disangkakeun kudu samemeh Ramadan kedah sabada Ramadan ieu mah mangpang mengpung anak incu aya kabeh sabab mun teu kitu sok sisirikan ngan ai ngabersihan makam teh sia iraha gitu ai warisan mun hayang sarua sia mah ai ngabersihan emu eta mah sisirikan eta sisirikan eta engke teh cenah ceuk lamun kuat lebaran we nya bersihna heuh senang kewe oke mun lebaran lamun kosana seperti itu teu aya etikat pada harus sebelumna dan harus setelahna teu aya masalah ngan lamun datang ka makam karomah itu jadi masalah sabab Nabi memesankan sahabat Ali ya Ali la tada timsalan illa tomasta wala qabran musrifan illa sawaita Ali mun anjeun penak patung yang dibangun hancurkeun ku anjeun lamun anjeun penak dengan kuburan yang dibangun ratakeun ku anjeun kuburan yang mana musrifan yang dimuliakan sabab datang jamaah kana kuburan yang dimuliakan para wali berarti geus robah niat dina hate idoman wa tabarukan memuliakan orang itu mengharapkan barokah dari dia matak sholat didinya dikir didinya dijamak kosor didinya di dunia di adu muhi karek gawe naon jauh-jauh di Jogjuk angin diterak aya teh kitu mah meakeun biaya nepi ka ratusan ribu mapai makam salapan wah lamun teh aya etika dina hate bahwa makam ini punya anu berarti penyebabnya hanya dua satu idoman anu kadua tabaruk nya artinya ngalap berkah nah kemen tuh berkah mah tah ti indung jeung ti bapa eta barokah mah linteun itu eueun ge hanteus itu mah ka urang eyang emang kitu nya abdi sumping ka dieu ngajawab di jeroana teh juri teh artinya urang teh incu jujuring da geus teu aya eta mah agung ieu mah nu ngajawab mah eta mah jurigna mata kajawab seug pamenta hidup bakal ditadonan ku hayang ngan pamenta hayang ieu kieu diayakeun we kahayanganna teh ta urang teh minangka incu jurig nu satia ka atina
Awas hati-hati, akidah bakal ngegeser gara-gara anu itu. Awal diperbaiki, akhir diperbaiki, sabab doa nage Allahumma salim li Ramadana wasallim Ramadana li wasallim minni mutakabbalan. Endingnya target saum la'alakum tatakun, la'alakum ta'lamun, la'alakum yarsyudun, la'alakum yaskurun. Eta sadaya bakat tiasa kurang diraih manakala nu dua tadi luar jeung jerona salamet tina panyakit-panyakit nu bakal ngaruksak kana kesempurnaan ibadah saum urang. Ulah lami teh geus mun subuhan cai garing ti koromangan we ngadaguan magrib mungkin di garinganna teh cincenten sababiah riung mungpulung urang ayeuna tiasa ngahiji babarengan dina kalimat Allah jeung poe kiamat. Masjid Al-Hikmah jadi saksi pikeun urang bahwa Islam masih keneh diajarkeun jeung diamalkeun ku urang, dikenalkeun ka generasi urang sadaya sangkan generasi urang wauh kana syariat agama Allah Rabbul Alamin. Lain rek nyolehkeun budak tapi memperkecil tanggung jawab dina poe kiamat yen urang geus katawis mere pendidikan, mere pengajaran kana janten pala putra putri urang sadaya. Da geus mawat urang mah teu apa rek siga kumaha anu ieu teh. Tapi paling henteu tanggung jawabna geus aya waktu jumeneng keneh dikenakeun budak kana agama Allah Rabbul Alamin. Cekap ku emutan, mudah-mudahan we sepuh silaturahim nu munggaran. Lain nu terakhir sing lajeng salawasna abdi tiasa ngabdikeun diri ka keluarga khususna we ulah ka masyarakat lega deui ka keluarga besar abdi nu aya di kadukugur pun paman rahimahullah ulun sadaya sincanten hiji sababiah aranjeunna janten wakat nu teras-terasar ngari jariah pikeun aranjeunna manakala urang ngamaburkeun masjid binaan-binaan anjeunna. Rabbana la tu'ahidna inna sinna wa akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahaturkeun nuhun jazakallahu khairan katsira ka Ustad anu atas numpareun ilmuna. Acara kuliah subuh ti awal dugi ka akhir dicekapkeun we sakian dipungkas ku doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.